Pernah nggak kalian sahabatan hampir 10 tahun lamanya, dan tanpa satu weekend pun lo lewatin buat nongkrong bareng? Guys, kalian merasa bosan nggak sih sama, ya sama kita? Tentang bagaimana keajaiban sebuah impian, persahabatan, cinta, dan keyakinan bisa membuat begitu banyak perbedaan yang bisa mengubah kehidupan manusia. Kita berlima percaya pada satu hal, sederhana tapi luar biasa. Yang kita perlu sekarang cuma kaki yang akan berjalan lebih jauh dari biasanya. Mata yang akan menatap lebih lama dari biasanya. Leher yang akan lebih sering melihat ke atas. Lapisan tekad yang 1000 kali lebih keras dari baja. Hati yang akan bekerja lebih keras dari biasanya. Serta mulut yang akan selalu berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkan wastapun Zahra Fitraj Madani di kelas 12 IPS 1. Di dia abdi bade nerangkan film anu judulna 5 cm. Identitas karya, judul 5 cm. Sutradara Rizal Mantovani. Produser Sunil Suraya. Skenario Doni Dirgantoro. Genre drama. Rilis 12 Desember 2012. Bahasa Indonesia, distributor Netflix. Durasi 126 menit. Penyunting Sasta Sunu. Rumah produksi Soraya Intersign Films. Karakter Zafran nyaeta puitis, humanis, idealis, jeung fantastis. Genta nyaeta jelma anu karismatik, tanggung jawab, perfeksionis, pola pikir realistis, sareng kerja keras. Ian nyaeta sosok anu humoris, fanatik, jeung pantang menyerah. Riani teh hiji-hijina wanoja dina persahabatan anu asak pola pikirna, sumanget kaibuan, jeung panyayang. Ariel mangrupikeun karakter anu maskulin, kalayan sikap awak anu proporsional, sareng maco, sareng gaduh sifat anu alami. Oge paduli kana lingkungan. 17 Agustus di puncak tertinggi Jawa, 5 sobat 2 cinta, impian ngarobah sagalana. Genta, Ariel, Zafran, Riani, jeung Ian, 5 remaja nunggeus walesan taun sobat. Hiji poe, 5 orang ngerasa jenuh ku silaturahim maranehna. Sarta akhirna, 5-5na mutuskan pikeun pisah. Tersaling komunikasi salila 3 bulan. Salila 3 bulan papisahan kangen. Loba kajadian dina kahirupan 5 orang. Hiji hal anu ngaroba aranjeuna unggal jadi hade dina kahirupan. Sanggeus 3 bulan ti harita, 5an patepang deui jeung ngarayakeun pasamuan kalayan lalampahan anu pinuh ku impian jeung tantangan. Lalampahan kalbu naikeun sakabeureum bodas di puncak pangluhurna Jawa 17 Agustus. Perjalanan anu pinuh ku perjuangan anu ngajantankeun aranjeuna langkung cinta ka Indonesia. Perjuangan pikeun impian, perjalanan hate anu ngarobih kahirupan salamina. Kalebihan jeung kakurangan. Kalebihan nu kahiji ngawanahkeun loba urang Indonesia kana kaendahan Indonesia, utamana di Gunung Sameru salaku objek syuting maranehna. Nu kadua, film ieu ngabrehkeun rasa gotong royong di antara jalma. Anu urang tingali tina sumanget jalma-jalma anu salawasna ngadukung babaturanana dina waktu susah. Nu katilu, pesan moral anu ditepikeun oge saya pisan sangkan ngamotivasi hadirin sangkan bisa ngundang impian jeung ngawujud. Kakurangan, nu kahiji konflik dina carita kurang nonjol. Nu kadua, seueur pamandangan anu dipotong nalika naik dina jalur anu susah ngan pintonan alus wungkul nu dicokot. Nu katilu, carita akhir film ieu karasana jadi kapaksa ku formasi kulawarga antara babaturan ieu ditambahan turunan maranehna anu jadi sarupa jeung ngawariskeun ciri kolotna sarta sakabeh umur sarua.